Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khafuna in kuntum mu'minin. Al-ayah. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man at'ama akhahu al-muslima syahwatahu harramahullahu ta'ala 'alan nar. Wa qala Syekh Hatim Al-Asom rahimahullahu ta'ala, al-ajalatu minasyaitani illa fi khamsi mawadi'a fa innaha min sunnani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dauhan Syekh Hatim Al-Asom rahimahullahu ta'ala. Dasar restama tengah ngo Al-Asom eta teh Syekh Hatim rahimahullahu ta'ala. Nah geuning nganggo asom kan ari asom teh hartosna bonge. Syekh Hatim bonge, padahal teu nganggo asom eta teh dan teu bonge. Nah atuh make nganggo asom. Sababna kieu, sabab dina hiji waktos eta Syekh Hatim kadongkapan ku hiji istri anu bade naroskeun hiji masalah. Wallahu alam duka masalah naon. Tas eta istri pas bade naroskeun hiji masalah, meureun kira-kira kieu meureun, punten Syekh abdi bade naroskeun tut pek teh hitut tanapi bobos kacipta merenya kabayang ku urang isina luar biasa. Komodi bariti jiwa istri nya memang nu bobosna nu hitutna mah bujur, pan anu beureum nama pameun teu. Ta eta si istri ngadadak jadi rei teh beureum balas ku isin. Saur Syekh Hatim ka eta istri, nyai aya naon? Bade naroskeun naon? Cek eta istri, bade naroskeun anu. Saur Syekh Hatim, kurang tarik teu kadenge sing tarik. Cek eta istri, bade naroskeun anu. Bari semut tak rada tarik nyariosna. Cek Syekh Hatim, teu ka kuping naroskeun naon? Cek eta istri beuki tarik naroskeun anu. Cek Syekh Hatim teu ka kuping keneh ieu teh. Kumaha cek eta istri? Ieu Syekh Hatim teh geuning budeg, bonge geuning. Urang gogorowokan oge teu kadengieun. Sok komo hitut urang meureun moal kadengieun. Tas eta istri anu asalna pamunteunna beureum jadi cerah deui. Jadi hegar deui. Tegesna mah henteu eraeun ayeuna mah. Wah, cek eta istri ning bonge geuning. Jadi biasa deui istri teh nya cerah deui. Tah Syekh Hatim teh kitu. Anjeunana bobongean padahal. Nah make bobongean. Tujuan Syekh Hatim rek nutupan kawirang eta istri. Ngarah teu eraeun. Bahkan sawriwayat mas Syekh Hatim sababna nulungan eta awewe nya kawirangna, nutupan kawirangna
sehingga eta sehatim teh jadi pangkat waliullah. Hebat luar biasanya, rela anjeunna ditelah hatim bongi, rela anjeunna demi nutupan kawirang batur. Tak urang oge bisa kitunya, bisa urang oge lamun teh mah urang bisa nutupan kawirang batur, bisa wae, mungkin wae urang seperti sehatim dina pada pangkat waliullah da Allah makawasa. Ngan peda hese di urang mah nya keur urang mah hese rek nutupan kawirang batur teh, hese rek nutupan kawirang batur teh. Rata-rata urang mah sok muka-muka kawirang batur, lain ditutupan kawirang batur teh, tapi sok dibuka-buka. Samodel hitut we kitu tah. Urang nu hitutna kan urang mah sok ditudingkeun ka batur. Batur teh hitut teh naon? Dar dituding ku urang. Atuh batur teh jadi eraeun. Padahal nu hitutna mah urang. Tah urang mah sok kitu. Naon wae pokona mah kawirang-kawirang batur sok di ungkap-ungkap, sok dibuka-buka rahasia batur teh. Padahal eta teh kawirang batur, tong dibuka-buka, tong di gede-gede nya kawirang batur teh. Tutupan ku urang, sumputkeun kawirang batur teh. Insyaallah lamun urang bisa nutupan kawirang batur, nah naon wae kawirang nama, insyaallah urang bakal bagja. Sapertos ayeuna naon deui meureuntah batur misalna boga hutang ditagih wae ku anu ngahutangkeun teh, sehingga eta jelema teh eraeun minang ditagih teu bisa mayar. Tah atuh urang boga mah pangmayarkeun gitu mun boga mah. Tah jadi lihani kana tadi sehatim teh nya pangna digelar disebut ditelah al-asom teh sababna mah nulungan kawirang hiji awewe kusabab hitu teh. Mudah-mudahan we atuh urang masing tiasa nurutan sehatim. Kan bae urang dicela asal batur bahagia. Keren bae urang menderita asal batur bahagia. Mudah-mudahan urang masing bisa seperti sehatim. Tasawuf sehatim al-asom. Anjeunana nguningakeun al-ajalatu minasyaitoni illa fi khamsi mawadi'a fa innaha min sunnani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anu hartosna kieu, ari gurung busuh teh eta bijilna ti setan. Ti setan gurung busuh mah kabeh oge. Sakur-sakur bijil ti setan pasti moal beres. Sakur-sakur bijil ti setan pasti pagaweanana gerdas gedebung. Sakur-sakur bijil ti setan pasti ibadahna moal ditarima. Nah ibadah mahdoh, nah ibadah goer mahdoh. Tetep lamun gurung busuh, lamun gagancangan moal ditarima ku Allah. Sebab pagaweanana henteu ikhlas, henteu karena Allah. Karena setan eta hawa nafsu teh nya jeung nafsu ibadahna. Kapan nafsu mah diancikan aku setan, Pak. Dibarengan ku setan lamun akal jeung malaikat. Nah, gitu. Jadi gurung busuh teh bijilna ti setan. Contoh ayeuna haliah kadunyaan urang pagawean urang gurung busuh. Rek maculna, rek tanurna, rek ngarametna, rek naon wae pokona mah. Lamun gurung busuh pasti moal bener. Ya, di mana-mana urang kuli misalna gurung busuh pagawean urang, gagancangan pagawean urang. Ya. Teu beres ya pagaweanna teh. Lain kalakah diburuhan, kalakah dicarekan pasti. Atanapi samodel urang ayeuna ngajalankeun kendaraan. Nah motorna, nah mobilna gagancangan, gurung busuh pisan. Tah eta teh ngakibatkeun kecelakaan. Bahkan ku bapak polisi ge bisa ditilang. Ya, jalma anu gurung busuh, jalma anu gagancangan dina ngajalankeun kendaraanana. Eta urusan dunia. Sok komo deui urusan akhirat.
urusan akhirat sapertoskeun salat tanya. Duh komo eta mah teu meunang gurung gusu dina ngalaksanakeun salat teh. Nya gagancangan salat teu aya tumaninahna, teu aya katartibanana, bacaan ge ting bener ting henteu. Eta dina salat samoda salat tarawih nya. Salat tarawih rata-rata gancang salat tarawih teh. Wallahu alam, duka bener duka henteu nama wallahu alam. Sim kuring teu bisa nyebutkeun nah teu bener henteu. Wallahu alam, duka reres duka henteu nama. Ngan ninggal syariat meureun ari gancang mah cek tadi ge bijilna ti setan. Nah, kitu nya. Ieu rata-rata ya. Salat tarawih teh gancang sehingga aya salat tarawih 5 menit. Aya salat tarawih 7 menit. Aya salat tarawih 10 menit. Wallahu alam. Duka ditarima henteu nama wallahu alam. Ngan tetep teu meunang kitu, teu meunang gurung gusu. Sok paurna teh teu aya tumaninah. Kan are tumaninah teh jadi rukun kan tumaninah teh. Namun teu aya tumaninah berarti kumaha salatna. Lamun ditinggal dina asal muasal tarawih kapungkurnya di zaman Sayyidina Umar. Jadi setiap anjeunna beres tawaf anjeunna sok alaksanakeun salat tarawih teh. Eta disebut lagi tarawih, tarawuhun ya, salat ngalap senang. Salat senang sebenarnya mah bisa diartikeun salat istirahat. Istirahat dianggo istirahat tina tawaf. Kitu nya tarawih teh. Anca baheula setiap beres tawaf salat, beres tawaf salat, kitu jeung kitu. Tapi disebut lagi tarawih ngaranna oge. Salat anu tenang, salat anu ancak. Ayeuna kumaha atuh ayeuna gancang entong duka kumaha eta. Nah tarawih na salat ala ajalah disebutna. Nah iya. Jadi ulah gancang segala hal ge. Sabab gurung gusu teh bijilna ti setan. Samang-samang sabijil ti setan pasti pagawean urang moal beres. Moal beres. Sing tartib, sing tenang we urang dina ibadah teh. Ya, ulah terburu hawa nafsu, ulah kagoda ku setan. Ya, sing tenang, bacaanana sing tartib. Tuluy ayeuna prak-prakanana sing beres. Ya. Tumaninahna, sujudna, rukuna, sadayana we kedah beres. Ulah gancang teuing. Sing tenang, da jalma anu salat lila kamarina misalna 5 menit ayeuna mah 7 menit, ayeuna mah 8 menit misalna salat teh, salat lohor atan apinya. Jadi biki lila bede teh. Tah eta teh biki sae. Sabab aya katerangan tulul ibadati afdalu min adadi raqaatin. Lilana urang dina ngalaksanakeun ibadah eta leuwih alus daripada lobana bilangan rakaat. Jadi pamininggal kitu mah sae keneh 2 rakaat bari tartib bari anca bari alon daripada ayeuna urang 70 rakaat gagancangan. Nah kitu nya. Jadi biki sae biki alon. Pirang bara seperti para sahabat mah para ulama gini. 2 rakaat salatnya namatkeun Al-Qur'an pirang bara atuh ulah kedas kedebug teuing urang dina salat ya kudu tartib pisan kudu tartibnya kudu beres kudu tumaninah ya. Mudah-mudahan we atuh aya dina penerimaan Allah. Ya udah kanggo urang-urang kene ibadah teh lain kanggo Allah lah. Ya Allah mah moal ngajadikeun kauntungan muga Allah misalna jelema salam dunya ibadah ka Allah bener ibadah ka Allah teu ngajadikeun untung ke Allah. Sugan jelema salam dunya maksiat doraka ka Allah teu ngajadikeun rugi ke Allah. Da Allah Maha Goni Maha Sugih Allah. Tapi tetep anu untung jeung rugi urang-urang kene. Urang ngalaksanakeun alus beurna alusna keur urang ngalaksanakeun gorengna keur urang
Dan insya Allah di mana-mana orang ngalaksanakeun alus, insya Allah Allah ridho, Allah mika cinta. Tapi lamun teh mah urang ngalaksanakeun gorengnya panginten Allah bandu. Jauhan perkara-perkara anu dibanduan ku Allah. Nah jadi wihandai, jadi dina masalah peribadahan orang teu meunang gurung gusuh. Sabab gurung gusuh teh bijilna ti setan. Ari bijil ti setan teh pasti meureun ibadah urang moal ditarima ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Ta saur sehati mal asom. Gurung gusuh teh bijilna ti setan. Kecuali 5 pirang-pirang tempat. Tasanya anu 5 mah eta tina sunnahna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Heg eta mah gagancangan nu 5 perkara eta mah. Sab eta sunnah Kangjeng Nabi. Salian tinu 5 teu meunang gagancangan. Naon nu kahijina? Nu kahijina it'amud dhaifi. Nu kahijina mere kadaharan kasemah atanapi nyuguhan semah. Nah, di mana-mana datang semah ka imah urang, sok buburu suguhan ku urang tong diengke-engke. Tapi bima la yatakallafu indal mudayyifi. Nah, jadi ku perkara anu henteu matak repot keur anu boga imah. Heuh saya aya we atuh. Naon we ka boga urang sok suguhan. Teu meunang anu matak ripuh, teu meunang anu matak repot ulah. Heg suguhan. Ngan lamun aya mah susuguh ka semah teh anu dipikaresep ku eta semah. Sabeuning aya katerangan man at'ama ahahu al muslima syahwatahu harramahu Allah taala alannar. Anu hartosna sing sabae jalma anu mere kadaharan kadulurna anu Islam nya ka Islam eta tegasna kana anu dipikaresep anu dipikahayang ku eta semah. Lamun eta semah resepna jeung pinang suguhan pinang. Lamun imam teh mah jeung pinang resepna teh suguhan pinang. Tah sing sahabat jalma anu nyuguhan semah kana anu dipikaresep ku eta semah harramahu Allah taala alannar. Maka bakal ngaharamkeun Gusti Allah ka eta si jalma asup kana seuneu neraka. Idih luar biasanya ganjaranna agung pisan. Aduh, sing kabitanya urang nyuguhan semah kana anu dipikaresep ku semah sehingga ngaharamkeun Allah ka eta jalma asup kana neraka. Bakal dijauhkeun tina seuneu neraka. Bahkan aya di katerangan man dabbaha lidhaifihi dabihatan kanat pidaan lahu minanar. Sing sabae jalma anu pepeuncitan tujuanana rek ngamuliakeun rek ngagungkeun ka semahna, maka eta pepeuncitan bakal jadi panebus tina seuneu neraka. Bakal jadi panebus tina seuneu neraka. Lamun urang bisa nyuguhan semah ku jalan urang pepeuncitan. Nah, mencit hayam, nah mencit meri misalnya, pirang bara mencit domba. Tak ieu teh matak jadi panebus tina seuneu neraka. Bahkan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun deui man at'ama ahahu minal khubzi hatta yusbi'ahu wasaqahu minal ma'i hatta yurwiyahu ba'uda minan nari sab'a khonadiko kullu khondakin masirratu sab'imi'ati amin. Saur Kanjeng Rasul sing sabae jalma anu nyuguhan semah anu Islam tina misalna roti sehingga waregeun eta si semah teh atanapi mere inuman tina cai sehingga segereun eta semah, maka ba'uda minan nari, maka bakal ngajauhkeun Gusti Allah ka eta jalma tina seuneu neraka. Sakumaha jauhna? Sab'a khonadiko, 7 pirang-pirang hondak.
tanapi 7 pirang-pirang parigi sakumaha hondakna saparigina cek di dieu mah kullu hondakin masiratu 700 amin. Jadi setiap hiji hondak teh lalakon 700 tahun. Wih, jauhna luar biasa. Keur jalma anu nyuguhan semah sehingga waregeun eta semah. Keur jalma anu mere kainuman sehingga segereun eta semah. Maka bakal dijauhkeun eta jalma ku Gusti Allah tina seueur neraka 7 pirang-pirang hondak. Hiji hondakna lalakon 700 tahun. Luar biasanya gede ganjaranna. Mudah-mudahan atuh urang masing tiasa ngamuliakeun ngagungkeun ka semah. Jadi lamun aya semah teh buru-buru subuhan. Dan kade ye tina masalah semahna tinggal heula semahna kumaha. Lamun teh mah istri di bumi kudu nyalira caroge teh aya mahram-mahram teh aya urang keur nyalira di bumi terojol aya semah pameget anu lain mahram tak maka ulah ditampi eta semah teh ulah dilebetkeun ka bumi ulah ka disuguhan diulah kene antep tong ribut kade tong ditinggal padilah walau gede ganjaran padilah nyuguhan semah teh ribut sahawa semah ulah ditinggal heula semahna. Jadi lamun teh mah lain mahram mah ulah tanapi pameget sami keneh buat nyalira kadang-kadang istri anu lain mahram ulah diaku kade keun bae antep we nya sab eta bakal ngajadikeun fitnah lamun ku urang di aku jeung teu meunang we da dosa atuh nya ulah. Jadi ulah ditinggal karena masalah padilahna gede tapi ditinggal masalahna kumaha semahna nya lamun kitu mah semahna mahramnya mahram urang atuh buburu atawa istri ka istri pameget ka pameget eta buburu aku ya suguhan urang cek tadi ge susuguna anu teu matak repot anu teu matak ripuh kana boga imah dengan lamun boga mah nu cek tadi mun bisa mah yaitu kana susuguh teh anu dipikah hayangna ku eta semah tapi atanapi mun bisa mah pepencitan gitu bahkan mun biasa mah tapi kawargeun eta semah teh tapi kasegereun eta semah teh nya kusabab disuguhan ku urang sing kabitanya ganjaran nyuguhan semah ulah kieu amok lamun kasemahan teh ulah kitu ulah aya paribasa semah teh nu ngaripukeun boga imah padahal teh kitu sabab semah datangna ka urang teh mawa rezekina bahkan lamun balikna eta semah mawa pangampura keur eta jalma. Jadi tegasna mah lamun kasemahan teh jeung rezekina lamun balik eta semah di imah urang maka urang jeung nya urang tegasna mun boga imah teh bakal dihampura dosa ageung padilahna. Mata semah datang teh sabenerna mah ngajadi kauntungan keur nu boga imah bakal jadi pangampura ya, bakal dihampura dosa nu boga imah teh jeung nu rezekina we di eta semah teh urang kayak geuning biasa-biasa mah dahar teu naon itu kadaharan teh itu aya semah sok aya eta teh da jeung rezekina atuh semah teh ulah sieun nya siun wah aing mah kumaha yo semah wae datang gitu paling urang teu boga tong kitu heusayana cek tadi da jeung rezekina iya jeung lamun balik eta semah jeung pangampurana tong keung kadenya tah kitu lah eta dina masalah kasemah bahkan geuning aya katerangan lamun teh mah hiji imah tara pernah kasemahan jadi penerima semah lah penerima tamu eta imah teh maka malaikat rahmat mau turun ke eta imah dan malaikat rahmat yang mau turun teh hiji di mana-mana di eta imah teh aya gambar hayawan gambar hewan kadua di mana-mana di eta imah aya patung terus katilu di mana-mana aya dina eta imah teh aya jelema anu sok nganyerikeun ka indung bapa hanya
anu milaraan ka indung bapa. Kaopatna di mana-mana aya imah anu tara narima semah, ta eta malaikat rahmat moal turun ka eta imah. Samang-samangsa malaikat rahmat turun ka eta imah, maka eta penghuni imah bakal ngaco moal barokah tegasna mah. Moal aya katenangan, moal aya karinahan, moal aya kasalsehan, moal ngan riweuh jeung riweuh pasti sabab teu barokah. Moal daek ibadah, bahkan anu digedekeun teh maksiat teh sabab eta imah teu barokah. Jadi sakali deui nyuguhan semah teh kudu buru-buru sabab ageung pisan padilahna. Nu kaduana saur Kangjeng Rasul anu kedah gagancangan teh wa tajhizul mayyiti. Ya, wa tajhizul mayyiti. Mulasara mayit, ngurus mayit, ya, kaeta kedah gagancangan. Mulasara mayit tong diengke-engke, lamun geus yakin eta maotna, yakin itu geus maot ya, maka kudu buru-buru dipulasara. Seperti kumaha diadusan, ya, teras dibungkus, teras disolatan, teras dikuburnya. Nah, kedana gitu. Nah, lamun ayeuna mayitna pameget, nah bapak ka bade lamun bade disolatan, nah mastakana sina ka kidul nya. Nah, numpanana lempengan tak-tak cenah saurna kitu. Pami istri mayitna apalah kaler mastakana pana lempengan biritna, pamit telepat gitu ya. Kita tata carana kina sanes waktu surang terangkeun deui masalah nyolatkeun mayitnya. Nah, jadi mulasara mayit teh kedah buru-buru lamun geus yakin maotna sabada ngadusan mungkus nyolatan jeung ngubur. Pan aya ning dawan Kangjeng Rasul saur Kangjeng Rasul, inna awala mayujajal mu'minu ba'da mautihi ayyub faro li jami'i man tabi'a janazatahu. Sanyanyana pang heula-heulana perkara anu bakal dibales jalma mukmin dina sabada maotna eta jalma mukmin yen bakal dihampura sakabeh jalma anu nganterkeun eta jalma kana janajahna eta si mukmin. Jadi pangheulana dihampura jalma anu nganterkeun janajah gede padilahna. Bahkan saur Kangjeng Rasul, ida mata ar-rajulu min ahlil jannati istahyallahu azza wa jalla ayu adzaba man hamalahu wa man tabi'ahu wa man shalla alaihi. Saur Kangjeng Rasul, di mana-mana maut hiji jalma, hiji lalaki di ahli surga, jalma soleh beuti nya, maka isinin Allah atau nabi moal nyiksa Allah ka eta jalma anu mikulna eta si mukmin, anu nanggungna eta si mukmin, oge anu nganterkeunana eta si mukmin janajah gergen janajah, oge anu nyolatanana ka eta si mayit mukmin teh. Nah, jadi anu nanggungna anu nganterkeun janajahna, anu nyolatan eta janajah, nah, maka Gusti Allah moal nyiksa ka eta jalma dengan syarat tetap kudu ikhlas. Ulah karena gitu. Daek nyolatannya karena komadun misalnya ya, ulah teu meunang kitu lillahi taala we. Ya, sagala hal gue da anu ditarima mah anu ikhlas, anu lillahi taala. Lain karena itu karena ieu. Urang mah daek nganturkeun misa. Nah, daek nganturkeun, daek nyolatan, daek hadiah jeung beh dituna mah karena anu. Karena lain karena Allah tegas nama. Karena salian di Allah. Ulah gitu. Da mau tarima anu kitu mah. Ieu mah anu ikhlas lillahi taala. Nah, jadi jalma anu nganterkeun eta janajah nya
gede pisan ganjaranana. Bahkan panghula-hulana cenah geuning nya anu bakal dibales teh jalma nu nganterkeun jenazah. Oge, jalma nu nganterkeun jenazah, jalma anu mikul jenazah, jalma anu nyolatan ka eta jenazah moal disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan hawa sok horeang urang menyeta tuh. Padahal lamun aya kamautan teh kudu ribut urang. Urang barak ku urang mah diadusan, dibungkusna ku urang. Salatan ku urang misalna nya dikubur misalna ku urang. Diporong ku urang kabeh pirang barak kitu atuh. Nya atuh urang teh nyolatan-nyolatan atuh napi nganterkeun. Dengan gadewe tah dina masalah nganterkeun jenazah ya keur pameget teh lah. Istri montong. Nya teu kudu nganterkeun istri malah tos we di bumi istri mah nya. Teu kudu ngiring ka makam istri mah. Tos we di bumi hadiah. Ngaos yasin, isolkeun ka mayit. Insyaallah didugikeun langsung ku malaikat. Daripada urang nganterkeun jenazah. Itu nya. Tah, jadi masalah engkeuna. Kan istri mah geuning na katerangan aya kateranganana. Jadi keur istri mah ka pakuburan tegasna mah jarah teh makruh cenah eta teh. Lamun anu di jarahanana nya lain para nabi, lain para wali, lain para ulama. Eta makruh gitu. Dan lamun anu di jarahanana para nabi mah atau ulama atau wali sunat eta. Jadi ke istri mah jarah kalain wali teh hukumna makruh eta teh. Naon sababna? Istri mah likilati sobarihinna, jadi saeutik sobarna jeung sok loba sasambatna istri mah. Istri hunsa sarua wae nya wandu teh sarua. Jadi lamun jarah kalain wali lain ulama maka hukumna makruh. Ulah gitu nya teh aya makruh teh mah geus entong atuh. Kumaha tuh istri cenah ya? Keukeuh wae. Nya tah mah terserah tah mah. Mun ari makruh teh apa ya makruh teh dibenduan ku Allah. Kitu nya makruh teh. Ulah perkara-perkara dibenduan ku Allah mah jeung ada mau ngajadikeun ganjaran. Tapi lamun ditinggalkeun eta pamakruhan ngajadikeun ganjaran Pak. Antak istri mah lamun teh mah reka maka mending entong lah. Mun keukeuh juga teh mah hayang wae mending caram lah. Nya keur anu jadi salakina mending nyaram ka eta istri. Ta kerjaan nu jadi lanceukna tanapi bapana. Lamun keukeuh istri hayang wae ka maka mending caram. Kumaha atuh istri? Mending kana hadiah di bumi langsung ditepikeun ku malaikat. Nah aya kitu kateranganana, oh kantenana aya atuh komo we gitu kateranganna aya. Dina kitab Fathul Wahhab ya, pamita lepat dina kitab Fathul Wahhab halaman 100 nya nguningakeun masalah jarah wali goirihi aya goir rajuli dina kitab Fathul Wahhab pamita lepat min unsa wa hunsa makruhatun eta kateranganan. Jadi kerlian lalakinya beren maksudna mah awewe atau hunsa atau nabi wandu jarah apa kuburan teh makruhatun makruh hukumna gitu. Lamun cek di dia oge anu di jarahanana lain wali lain para nabi lain para ulama ya, lamun para ulama para wali mah sunah. Ada ulah salah paham. Jadi jarahna teh kalain wali lain ulama makruh gitu nya. Lamun ka wali ka ulama sunat hukumanana. Bahkan kapungkur-kapungkur mah teh dikengengkeun jarah teh kan. Nya sawaktos kapungkur nuju jalma mukmin masih kena lemah dina kaimananana, dina katauhidana masih caneh der, bukan jeung Rasul dicara harita. Kuntu sarana hadis li khobari Muslim, hadis Muslimnya. Kuntu nahaitukum anja rotil kuburi ya, fazuruha. Sareng Rasul bukti kaula ngalarang karanjeun kabeh kana jarah ka pakuburan.
gampang ngalarang sabab naon dina waktu harita masih kena lemah atau hidana keimanana loba nu mengpar loba nu menta-menta ka pakuburan ayeuna ge sok aya keneh jelema geuning anu ka pakuburan teh menta-menta matak jarah teh rupa-rupa aya nu tiba kana sunat wae nu tiba kana makruh wae tiba kana haram wae mungkin wae kata kumaha niat urang jarahna adik itu mah niatna menta-menta ka pakuburan lain ka Allah jelas teh kengeng eta haram nya ulah gitu jadi jarah teh kumaha niat da kapogoda kitu sawaktos lemah keneh kaimananna jalma mukmin tauhidna masih keneh kurang can pati kuat mata Kangjeng Rasul ngalarang di dinya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur tas atasna kuat kaimananna nah jalma mukmin saur Kangjeng Rasul pazuruha kitu eta sok jarah atuh maneh teh jarah itu ngan ditafsir we jarahna kumaha tadi oge lamun awewe mah lamun jarah ka lain wali lain ulama maka hukumna makruh ngan lamun ka wali atawa ka ulama para nabi ya, sunat jadi eta nah, kitab Fathul Wahhab ya, keteranganana tapi tinggal deui ke istri sunat nu kumaha memang sunat jarah ka para wali sampai ka pamijahan gitu nya jarah ka wali sunat tapi tinggali jalan-jalanna ulah sampai kaki jarah urang ka wali sementara urang babarengan jeung lalaki lain mahram teu meunang ulah tahu bisul haq bil batil kan teu meunang nyampur adukeun hak jeung batil ulahnya oh jarah urang teh ka wali tapi sementara rejengan jeung lain mahram awewe jeung lalaki cabruk ulah kitu tong boro perkara sunat perkara wajib oge nya perkara wajib oge misalna seperti talabul ilmi tabligh akbar naon wae lamun campur aduk jeung awewe mah lalaki jeung awewe lain mahram teh ulah kitu nya hese memang jadi tong ditinggal tina masalah sunatna tong ditinggal masalah wajibna ditinggali heula sabab-sababna perjalananana kan hitab teh aya dua aya hitab taklif aya hitab wado ditinggal kadinya hitab taklif beureun aya 5 haram wajib sunat makruh wenang hitab wado aya 5 syarat sah sabab fasid mani tina hiji-hijina tina hitab taklif pakeunaan ku hitab wado mun tina wajib aya hitab wadoan syarat sah sabab fasid mani sadayana kitu jadi 5 kali 5 25 gitunya jadi datang ditinggal sunat nawungkul tapi ditinggali hitab wadona samodana awe jarah kawali sunat eta teh ngan tingali hitab wadona kumaha nah aya pasid henteu misalna hiji we pasid nah aya pasid nah aya nu mata karuksak henteu nya ada lamun teh ama istri jarah kawali sementara campur aduk jeung lalaki lain mahram berarti aya pasid lamun urang tabligh akbar tapi ngariung jeung lain mahram berarti pasid mending entong kana ya lamun masih keneh riungan mah nya kajaba upami urang bisa ngahindarina eta pasid mangga sae we upami urang tiasa ngahindari eta kapasidanana jarah kawali atuh jeung mahram urang angkatna ulah jeung lain mahram tabligh akbar bisa jeung mahram urang teh kitu nya enak samodekeun di aya naon di cenata masalah berjamaah nya salah berjamaah pancena berjamaah teh ganjaranana 27 derajat memang rares itu berjamaah teh 27 derajat gede ganjaranana hiji mah sadar jage lamun duka lamun bener gitu ge itu nya. Nah, tapi keur saha ditinggali berjamaah teh keur lalaki nya keur awewe mah entong lah mending keneh di bumi we itu awewe mah teu kudu ka masjid awewe mah nya sae keneh di bumi itu pan geuning aya keterangan
Sareng Rasul la tamna'u nisaakum al masajida. Pada aya cenah keteranganna ulah rek nyegah ulah rek nyaram hai lalaki ka nisaakum ka pirang-pirang awewe marane. Jadi lamun pamajikan maneh al masjidah hayang ka masjid nya tong dicaram. Nah, esok dipake dalil ya teh. La tamna'u nisaakum al masajida. Jadi ulah rek nyegah marane he salaki he lalaki ka pirang-pirang pamajikan maneh lamun hayang ke masjid. Memang bener tong dicara. Lamun aya awewe hayang ka masjid tong dicara. Tapi tulikeun deui hadisna wa buyutuhunna khairun lahunna. Teu ba ari imahna eta awewe leuwih alus. Itu nya keur eta awewe. Jadi alus kana di imah daripada awewe yang berjamaah ke masjid. Udah santu kan di masjid atuh tempat lalaki. Aduh, gitunya. Tempat lalaki pasti wae meureun ningali wae. Nah, si awewe ka lalaki tah si laki ka awewe gitu. Matak aya lamun teh mah awewe ayeuna ka masjid keukeul wae maksa meureun hege ningali lalaki lain mahram atau laki eta ningali ka eta awewe. Berarti mincak pasid nu tadi teh ya mending entong saha mincak pasid. Gitu. Jadi saya kayaknya di bumi awewe mah cenah kumaha yang 27 derajat awewe gimana salat di imah sing bener ka salaki sing ngawaro sing nurut ka Allah ka Rasul sing taat insyaallah bakal menang 27 derajat bahkan lebih buat itu nya eta mah 27 di masjid keur lalaki nu berjamaah gitu nya otak keur lalaki ka masjid atuh tong di imah wae salat teh lamun teh aya udur mah kecuali yang udur bukan benten dia tamanya. Nah, ini keterangan dina kitab Fathul Wahhab keneh halaman 58 wal jamaatu wa in qalat bi masjidin dakarin walau sobian afdalu min ha fi ghairihi ya. Jadi berjamaah sok sanajan saeutik. Nah, eta berjamaahna di masjid keur lalaki sok senajan budak intinya. Nah, jadi keur lalaki pikeun lalaki sok senajan budak lalaki budak di masjid lalaki wah. Nah gitunya jadi meskipun saeutik di masjid eta teh leuwih utama nya. Tina eta berjamaah dina salian di masjid seperti imah. Nah, jadi keur lalaki mah utama di masjid. Nah, keterangan ini la sholata li jaril masjidi ila fil masjidi. Jadi ente sampurna lain teh sampurna. Teh sampurna salatna hiji jalma anu tangga ka masjid ila fil masjidi kecuali di masjid gitu nya. Nah, kumaha awe tadi dia keterangan aya wali ghairi dzakari min unsa au hunsa bil bati afdalu minha fil masjidi. Itunya sareng ari pikeun lalian lalaki tegas awewe teh atau napi hunsa nya di imah salatna teh eta leuwih utama nya tinimbang di masjid leuwih utamanya. Nah, mending kena di bumi keur awewe mah ngan lamun lalaki mah mending di masjid. Iya keteranganna nanya. Aduh, bahkan akan kanjeng Rasul ngadawuhkeun afdalu sholatil mar'i fi baitihi ilal maktubati ay fahiya fil masjidi afdalu. Jadi ari pang utama salatna hiji jalma eta teh di imah. Teh nuduhkeun kana ieu teh salat sunat maksudna. Jadi pangutamana salat di jamaah teh di imah salat sunat sabab kaharupna aya korena ilal maktubah kecuali salat anu dipardukeun ya aya fahiya bil masjidi afdal. Jadi salat anu dipardukeun mah di masjid eta leuwih utama. Jadi lamun salat sunat mah utama di bumi, lamun salat fardu mah utama di masjid. Jadi ke masjid teh lalaki awewe mah lah bisa di imah kudu ka masjid awewe mah
da berjamaah teh pandi. Nah, di berjamaah teh keur lalaki lain keur awewe. Di dukur jamaah tuh di dukur di berjamaah teh keur lalaki. Bahkan geuning aya keterangan wa yukrahu huduhunna al masjida fi jama'atir rijal. Ini kunna mustahayatin khofal fitnah. Bahkan dimakruhkeun hadirna pirang-pirang awewe ka masjid bari di eta masjidnya berjamaah lalaki keur berjamaah nu kumaha awewe anu dipikahayang ngulis lah nu masih keneh bagor teh namanya anu masih keneh palaleungkeur nu ngora keneh meureun kitu. Jadi keur awewe anu dipikahayang mah angkat ka masjid bari di masjid keur berjamaah. Nah eta teh dimakruhkeun. Nah kayak gitu khofal fitnah karena sin fitnah. Aduh gitu masjid dak ngora geulis make sesengitan ku ngameuna ge lalaki ngameula sesengitan di awewe dosa. Jadi rupa-rupa pisannya awewe ka masjid mah loba fitnahna otak mending entong lah. Keur awewe mending kana di imah we salat di kamar bahkan leuwih alus nya sing tenang sing khusyuk di kamar ibadah urang ka Allah ka salaki sing nurut ka Allah jeung ka Rasul sing taat. Nah insyaallah ahli surga awewe anu kitu insyaallah. Nah jadi nu kaduana geus tadi tajhijul mayit nyata mulasara mayit. Nah eta kudu gagancangan ya. Kudu gagancangan tong di engke ngan kalimat salit ya tadi tacan tamat aya keterangan kieu ama ziyaratu kuburil kufari pamubahatun wakila muharramatun. Kumaha lamun jarah ka pakuburan pirang-pirang jamaah kafir kumaha hukumna. Nah, cek di dia mah pamubahatun menang wae jarah ka pakuburan pirang-pirang kafir menang pamubahatun. Tapi cek ieu mah cek sapali keterangan mah muharramatun diharamkeun gitu. Jadi aya anu ngamenangkeun aya anu ngaharamkeun kumaha keur urang nah cokot anu ngaharamkeun sabaya kaidah ida ta'arrada dalilani wal ula taqtadi tahriman wal akhru taqtadi tahlilan kudima tahrim. Di mana-mana bantrok dua keterangan antara menang nu ngamenangkeun jeung nu ngaharamkeun maka anu dipilih nu ngaharamkeun. Sabab ihtiyat hati-hati ya. Ya, jadi ulah ki wah nu ngamenangkeun ieu memang anu ngamenangkeun tapi tinggal ieu anu ngaharamkeun ya. Da mending tinggal anu ngaharamkeun. Cara make sorban hejo geuning sorban hejo eta teh anu ngamenangkeun anu teu ngamenangkeun. Anu teu ngamenangkeun aya saha sorban hejo teh ka saha? Ka lain habib para habaib. Nya. Ka lain para habaib mah. Lain habib ya saya nama sorban teh ulah anu hejo. Memang aya nu ngamenangkeun sorban mah nu kumaha wae rek beureum rek hejo rek koneng rek hidung rek bodas saguae. Tapi aya di keterangan nu hejo mah kanggo habaib saya nama nya nu hejo mah ai keur urang mending tahu nya nu hejo teh mending damel gamis we kitu. Kumaha atuh dipilihkeun tadi teh dalilna eta kaidah teh ida ta'arada dalilani wal ula taqtadi tahriman wal akhru taqtadi tahlilan kudima tahrim eta anu dipilih. Nah sakitu nya anu masalah gagancangan mulasara mayit. Duanya dua nukatiluna wa tazwijul binti ida balago nukatiluna kudu gagancangan teh ngawinkeun budak awewe di mana-mana geus balik. Jadi tong diantep budak awewe anu geus balik buburu ku urang kawinkeun gede ganyaranana kan aya katerangan man jawaja bintan tawajjahullahu yaumal kiamati tajal muluki
sing sabay jalma anu ngawinkeun ka anak awewena maka bakal ngamakutaan Gusti Allah ka eta jalma dina poe kiamah kalawan makuta pirang-pirang raja. Padag padilahnya ngawinkeun teh gini. Tapi lamun teh mah boga budak awewe geus balik nya teu dikawinkeun we ku urang tuluy eta si budak awewe ngalaksanakeun dosa maka dosana bakal ditibakeun ka bapana. Sakumaha katerangan geuning man wulidalahu waladun fal yuhsin ismahu wa adabbahu wa idza balago fal yujawijhu fa in balago walam yujawijhu fa asoba isman fa innama ismuhu ala abihi. Sing sabay jalma anu ngabogaan budak kitu lah maka kudu ngangaranan eta si jalma ka eta budakna fal yusin ismahu kudu ngangaranan ngaran anu alus ya, anu alus sabab ngaran teh doa atuh Muhammad mitina teh menurut Muhammad Yahya Muhammad saya dapat alus-alus nami teh Muhammad ngawitanana nya Muhammad naon deui Asep Muhammad Ridwan naon deui Muhammad atuh napi jenengan Allah nya kan kadang Abdun jenengan Allah Abdullah Abdul Rajak nya eta saya Abdul Rahman eta saya teh sing saya ngaran teh ulah bongkeun ada ulah mun dina Quran yeuh Jahannam dina Quran aya ngaranna si Jahannam gitu nya jeung naon didik adab-adaban tata krama adab-adaban sopan santun didik adab-adaban dina ibadah nya salat wudu jeung rerete eta didik urang oge di mana-mana balik maka kawinkeun sabab di mana-mana budak geus balik teu dikawinkeun tuluy ngalakukeun dosa maka dosana bakal ditibakeun ka bapana. Aduh nya nah, jadi nu katiluna mah ngawinkeun budak awewe di mana-mana geus balik. Ringkaskeun we anu kaopatna mayar hutang. Tah ieu mayar hutang di mana-mana geus jatuh tempo buburu bayar hutang. Ya, gede pisan padilahna mayar hutang teh. Sakumaha katerangan man masa ila gorimihi bihaqihi yu'addihi ilaihi salatillah alaihi wabul ardi wa nunul bihari aihitanu wa gurisa lahu bikuli khotwatin sajaratan fil jannati wa gufira danbin wa ma min gorimin yawi ila gorimihi wa huwa qadirun ila kataballahu alaihi bikuli waqtin isman. Katerangan gitu sing sabay jalma anu lempang anu boga hutang rek anu ngahutangkeun maksudna rek mayar hutang tujuanna ringkas nama bari nya ringkas nama kira sing sabay jalma anu rek mayar hutang ya lempang rek mayar hutang maka bakal mangmentakeun rahmat ka Allah taala sakur-sakur gegermatan jagat oge sakur-sakur laut anu aya di lautan bakal mangmentakeun rahmat pikeun jalma rek mayar hutang. Oke bakal dipangbalakankeun pikeun eta jalma satiap-tiap lengkahan sukuna hiji tangkal di surga. Oke bakal dihampura dosana. Nah ieu kerja mah rek mayar hutang. Jadi gegeunamatan jagat bakal mametakeun hampura. Lauk anu di lautan bakal mametakeun rahmat maksudna, bakal mametakeun rahmat ka Allah Subhanahu wa taala. Pikeun eta jalma rek mayar hutang. Tapi sawina wa ma min gorimin yawi ila gorimihi wa huwa qadirun ila katabahu alaihi fi kulli waqtin isman. Sawina sing sabay jalma jadi anu boga hutang anu ngengke-ngengke kana hutangna bari eta jalma kawasa kana mayar. Boga jang mayarna tapi diengke-engke wae ila katabahu alaihi. Ya bakal nuliskeun angin bakal nuliskeun Allah ka eta jalma dina tiap-tiap waktu kana hiji dosa. Jadi lamun urang boga hutang aya jang mayarna geus jatuh tempo buburu bayar lamun diengke-engke maka bakal dituliskeun tiap hiji waktu teh hiji dosa dina saban-saban waktu teh hiji dosa. Duh ya gedenya siksaanana gede ganyaranana. Bahkan jelema anu boga hutang anu mayar bari hutangna hutang leutik maka asup ka surgana lewat jalan mana wae mangga. Mata hutang piutang teh ibadah. Tapi kade kudu niatan urang rek mayar. Eta nu kaopat. Nu kalimana ringkasna tobat tina dosa. Di mana-mana migawe dosa, buburu tobat, tong dengke-engke.
sabab urang teh terang maot iraha bisi urang mau ayeuna keneh we tobat ngan tobatna kade ulah tobat sama kudu tobat nasuha tobat nu sabener-benerna sesuai syaratna we kitu nya syarat tobat teh pan kudu kaduhung kudu nalangsa ku sabab migawe dosa mun bisa mah kudu bisa bari ceuri dua eureun dina pada harita migawe dosa tilu moal balik di migawe dosa kaopatna istirdo minta ridona ka pepada jalma bisa aya naon wae ku urang buru minta ridona mun bayar buru bayar terus sing loba istighfar urang teh nya tuluy naon deui mun boga kodon-kodoan urang teh ta eta syarat tobat mun bisa ceurik madu lantaran sieun ku Gusti Allah eta cai panon jalma bakal nyalametkeun eta jalma syariatna mah pan aya riwayat aya hiji jalma keur kokoleangan aya hiji jalma keur diudag-udag ku sieun neraka pas eta sieun neraka rek ngarungkuk maka dibanjur ku malaikat ku cai panonna eta jalma anu keur hirup di alam dunya sieun ku Gusti Allah bahkan aya hiji jalma anu keur kokoleangan di neraka jahanam pas rek ada kana neraka jahanam disabet ku bulu panonna eta jalma anu keur hirup di alam dunya na di eta bulu panon dipake ceurik lantaran sieun ku Gusti Allah. Nah, jadi tobat tina dosa teh kedah buru-buru. Rupina sakitu wae pangintennya 5 perkara anu kedah gagancangan nyaeta hiji nyuguhan semah, kaduana mulasara mayit, katiluna ngawinkeun budak awewe anu geus balik, kaopatna mayar hutang, kalima tobat tina dosa. Ta ieu kedah engal-engal salian teh eta teu kenging engal-engal sabab bijeulna ti setan salian ti nu 5 mah. Rupina dicekakeun sakieu wae kirang sinar ngelangkungna pamugi para wargi sarekersa ngapunten eta mah leresna we tina hukum lebatna mah tina kabodohan pribados rumaos da pribados teh bodoh sakali deui ulah kirang-kirang ngapunten. Rupina ditutup akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.